geuningan nya. Pasti aja pamajikan teh. Dek balik era. Tapi beuteung kukurubukan hayang nyatu. Bingung euy. Jut, siapa can maneh? Apal naon dari mana nih? Kok sih balik tuh jadi gela sudah. Wah, manya. Aslina. Aku kumaha kitu? Kahiji urang ulin katen si Kosim dek diarit anjing. Kadua urang kaparagok ning si Osad, si Kosim. Si Kosim manya si teh Kosim nembak parang walu. Kumaha caritana eta teh? Ye, urang caritakeun. Kumaha sok? Duh, euy. Aing mah abong ngala belut di balong batur euy. Malah meunang bentur genot teh. Aduh. Tapi bae we euy urang ternakeun ku urang euy. Cik di dieu balong euy. Ikhtiaran sugan we meunang belut nu badag euy. Lah. Dah di meureun euy liangna teh nya. Ini si Karnadi euy. Keur ngurek sih ya kan keur naon nya. Ngurek juga nang. Bae antep kagak bakal ngaliwat. Wah, tuh kudu hati-hati ayeuna mah. Heuh, puguh si Osad ge jadi sieuneun. Ah, bae jig-jig meuli kopi jig ah. Mana tuh duitna? Ah, nganyuk we heula. Cek saha? Nama si Adok we. Oh, gitu si Adok. Pinteran heula lila. Si mamang geus lain-lain. Kok hayang kemang, kamari geus ngala kemang, hayang warna beureum. Aing. Lah, itu si Uji teh loba kemang. Urang ka itu sabari ulin atuh lah urang neangan. Itu lain mah beri beuteung euy. Ya si Bang Kobra itu euy, tara-tara cicing di dinya euy. Ai urang dek balik kumaha nya euy. Bah, ngaliwat sugan moal naon. Lah, si Bang Kobra euy. Di mana mana Karadi? Eh, Bang, biasa we geus ngaleusi beuteung. Kunaon cicing di dinya tara-tara, Bang? Ka dieu we sakedeung aya perlu. Kudu cicing di dieu. Alah, Bang, aya naon atuh sok reuwas kieu ye. Ai di kieu teh aduh. Itu lah, Bang. Sok diuk di dinya. Maneh tuan di dieu. Ah, Bang sok reuwas kieu ye teh aduh. Aya naon, Bang? Abang teh keur pasti jeung pamajikan Karadi euy. Heeh. Eh, anu mah kieu lah, pangmencetankeun abang sakedeung lah. Aduh. Ya bae atuh. Tah ieu tah. Ieu tah dieu tah eta. Ieu ka dieu ieu tah. Kumaha Bang enakeun, Bang? Ngeunaheun atuh ah puguh we ngeunaheun. Si koneng ka mana pira meuli udut jeung kopi nih hararese. Ji. Si Kosim ka dieu euy. Jemput aya, sieun kudu gelo mah euy. Tah, ieu kemang teh. Jut. Imah teu? Minta kemang yo. Alah alus euy kemang warna beureum keur si mama. Bakal dibere kuat ayeuna mah keur lalajo. Bener euy cek si koneng, si Kosim gelo teh. Ah, ieu kemang alus. Sangkan meunang titeun si Ujutnya bari ngelat di bebeja ge bae we da geus ngomong heula. Kegorowokan teh meunang kuota ti si mama. We ayeuna kudu maling naon deui, cing kapanggih deui. Menang si aing mah. Geus geus geus. Ngareunah euy. Enak mah geus kieu ya. Pangmeulikeun kopi jeung dahareunana naon roti kumaha maneh jig. Tapi Bang rusuh Bang euy ieu bisa keburu paeh. Rusuh. Sakedeung. Sakedeung. Jig. Ah, ieu mah HP heula nya genot. Oh. Unggal-unggal panggil jeung si Bang Kobra. Ka urang we euy. Sial aing. Nya nitah mencetan, nya rusuh, nya meuli nitah meuli kopi. Kali-kali mah urang moal tinggal diam euy. Urang gairan sekali-kali ku aing. Meh apaleun euy ku aing deuleukeun. Salamet, salamet. Untung si Kosim teu apaleun urang di imah. Teu nyangka si Kosim jadi gelo kitu. Aduh, kemana si cokek lompatna? Alabatan tiro si metere-tere teuing. Di kemana-mana kerenti? Eh euy, dititah ku si Bang Kobra euy meuli opieun. Tinggal si cokek tuh. Teuing ka mana? Kan heula aya perlu urang. Naon? Ieu. Ayo. Kumaha Ayo. siap teu? Masalah duit mah hayu wae urang mah. Ayo. Ayo tuh. Si Karadi teh karunya geuningan euy. Bager, taekan. Kan hanya akal we boga penyakit maling si tulang kehed teh. Mana lila euy si konin ke warung teh. Geus datang. Yo, kopi jeung roti teh. Oh, bener euy. Si Dek di jailan kumaha ieu? Ieu we euy. Kopi make korong. Jeung tai kotok. Heuh, anjing halus. Nah, urang neangan heula tai kotokna euy. Ngelatih kotok gimana? Loba di jalan bakal manggih hayu. Keur ngajalan si Bang Kobra mah heula euy moal papanggih aing. Sok dititah naon we teu diberi naon tadi Ieu. Jalan euy. Naon deui? Neangan tai kotok euy. Ieu euy, di kotok euy. Eueuh, oh iya. Nah, euy. Cekeun ku aing. Kalau Daun talus euy yang berang kana beuleurna euy. Ieu. Halus. Mantap. Yuk. Yuk weh. Kieu euy. Anu asa aya nu kurang euy. Korong aing. Kurang mana urang? Korong mana we? Korong mana berhasil. Nah, geus. Ayo. Ayo. Bang. Ah, euy. Bang, ini bang. Nuhun Karadi euy, geus mancetan abang. Nya bangkeun we, kalem da ikhlas di dieu mah. Mah tuh geura opi, kopi teh. Kopi. Bang. Keur saha kitu kopi? Eh, pan tadi si abang nitah. Heeh, kopi teh teh keur buruh mencetan maneh. Eh, sok sok kopi. Ya tuh bang, Sok, sok. tampil heula. Lain teh sopan ya bang. Kumaha tuh? Heeh, engkop, engkop. Bener Nah ya? aja. Nah aja keur maneh. Sok. Tah kopi. Roti keur maneh. Tah, abang abang tar kana roti. Kira aku maneh teu narimakeun kana kanyaah abang. Enak bang. Eh maneh kunaon Karadi? Itu bang. Balik. Ngalah belut. Sebangin maneh. Itu bang. Asup angin. Mana? Mana ngurung ka urang? Mana? Sugan urang mah keur ngajailin si Bang Kobra. Asli euy, sugan aing keur si Bang Kobra tah. Heuh, sugan urang mah keur si Bang Kobra geus bantu ngajailan mana. Henteu euy. Aing nya papa ieu. Kamar-kamar ieu. Asa sial. Heuh, aing kasarua. Kaduh, ngabantuan maneh. Itu tadi mana ngeunah roti aing nya di tai kotokan ya. Sarua urang ge komo nginum nya Di daun saeutik. taleusan. Mana saeutik kurang teh bikin kabea.